Sakumaha Syekh Nawawi. Sanggeusna Syekh Nawawi teh bisa ngarang kitab bebeja ka Ki Marzuk. Uakna wa ta abi geus ngarang kitab. Kumaha teh Ki Marzuk? Bisa. Jelema koskara itu mah Nawawi. Asal diaji nahuna, diaji bilagahna, diaji mantekna ngarang kitab mah bebari kos kitu mah. Ceuk. Ceuk Syekh Nawawi paraina hese-hese di teu dianggap. Lain kitu. Iya hasil karyanya anak dibikin ke Kiai Marzuk teu ditarima. Lain eta. Tak kabur sia bisa kos kitu mah. Wah, tu kudu kumaha? Pikir ku sia. Ngalamun bayanya na di Sib Amir, tempatna Sib Amir, hotel Sib Amir. Syekh Nawawi teh di dinya. Kuari mah tinggal ngaran Sib Amir. Aya Torik Syibul Amir. Sib Amir teh teu. Syekh Ahmad Khatib sambasna di dinya teh di Jabal Abi Gubes. Bebeja deui kadua kali abdi ieu ngarang pangningaliakeun pangtasehkeun. Lain eta Nawawi ngarang kitab mah babari. Engke sia lamun geus ngarang, kemudian sia teh boga rasa tuh karangan aing. Tah piceun rasa eta. Kudu ka mana tuh abdi? Tuh, gaji ka ditu tuh. Tuh gaji tuh, tuh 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 guru tuh. Oh, kadinya. Heeh. Gaji ka ditu. Piceun ilmu sia. Ngaji ka ditu. Sekali, dua kali, tilu kali karak datang ka dina ngaji. Geus teu ngaji di Kiai Ahmad Khatib teh. Teu ngaji ngaladen bae, jageus bisa ngaji mah. Ieu mah deuk ngaji teh ngaji diri. Geus lain ngaji utawi iku, lain ngaji hale ing lain, geus bisa ngarang. Ngaladen ku ari mah di imah Kiai Ahmad Khatib di mana-mana lampu minyakan ngaminyakan lampu. Di mana-mana tah sore semprongna dibersihan. Di mana-mana eueuh cai guru teh dipangkolkeun cai kulahna kitu keneh bajuna eta beh Syekh Nawawi teh tangah hidmat ngaranna tuh ulah dideuleuleuh karangan sia Ki Marzuk teh kos kitu bararisa jelema asal geus diaji bae ge tukang ngaran kita mah bisa lain eta ngahidmat bari mah tuh Syekh Nawawi henteu ngaji datang ka eueuh rasa bisa ngaji. Datang ke eueuh bae jadi bodoh orang aing dibandingkan jeung guru aing mah. Tu bodoh geus ngarasa bodoh tah mulai setik pan hiji mangsa kaburitan lantaran Syekh Nawawi teh toap kaburitan macet datang ka pondok datang ka pondok buri teuing peuting teuing teu kaburu ngaminyakan teu kaburu ngabersihan lampu ditepak bae ku Syekh Nawawi. Hei lampu cang sia cabreng dibawaan ka majelis. Neuleukulah. Kosong kene ditepak ku Syekh Nawawi. Hei, kulah. Pinu. Geus Syekh Ahmad Khatib deuk ngalawudu. Diambeun. Lain cai yang mah buatan Nawawi. Geus kayaan. Teu ngalawudu di dinya Ki Ahmad Khatib mah biasa bae ngalawudu di dinya sejen. Salat Maghrib, beres salat ngaji. Pas bentes keur ngaji maghrib wa taqdilana bi ajami ma natlubuhu minal hajat wa tarfa'una bi indaka ala darajat. Mana anjeun ningali kana jenazah maka narangtunglah aranjeun gapuh dipermasalahkeun nangtungna aya bahasa fiil amar Amarna ieu lain lil wujub lantaran aya hadis lain nu nerangkeun bahwa di mana ningali kana jenazah dibaguskeun nangtung bahasa bagus jatuh kana sunah mentak sunah narangtung lain ngahormat ka jenazah nasapira mayit. Teperlu dihormat-hormat tapi ngahormat ka Allah nu geus nyokot rohna. Geus atuh tamah deuk jenazah sahabat jaka Allah. Nu maotna kiai aya mait liwat ka urang kiai keur dipanggul nangtung. Aya tukang mabok dipanggul nangtung bae. Aya kafir keur dipanggul nangtung bae lantaran ngahormat ka Allahna nu geus nyokot ruhna.
sajelma anu ngiringkeun jenazah ulah diuk tinggalan atuh. Tinggalan ulah diuk terus hedang tung datang ka dikubur ditenden di jero kuburan. Namun urang disunahkeun nangtung berarti diukna makruh. Lantaran ninggalkeun sunah berarti jatuh kana makruh. Tah urang tea datang ka adab-adaban tentang liwatna jenazah. Ayana jenazah ngiringkeun jenazah urang diwurukan ku Kanjeng Nabi hakikatna mati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kus kitulah masalah jenazah. Teureun-eureun unggal poe nu lahir ka dunya loba, nu maot loba. Kegeh tenang bae kegeh kagiliran. Ulahiri engke nu teu heula nya ketenang bakal jasa, bakal jasa. Tah kitu masalah jenazah teh tinggal disiapkeun bae ku urang kuari. Jang batur urang ketika urang asup ka liang lahat. Siapkeun jang abaturan urang lamun hayang nu geulis, nu denok. Atuh kudu nu rapi ibadahna ulah kacampur-campuran ku bangsa najis-najis. Lamun urang siap dibaturan kunu jore kunu bakal nyingsieunan ka urang atuh pek bae sangeunahna urang hirup. Jamal kebal urang hirup teh eueuh nu nyaho jasa bae isuk bapa geto. Ok jasa urang dibere modal hirup kemudian ku urang teu dipake bebelian. Pake meuli atuh modal hirup teh jang meuli surga. Al-mandal ijmali wallahu a'lam bissawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأول السير علم بكا وتاوي أول مكو مرين وصول إلى الله إكو علم ثم عملون كاري كاري عمل ثم حلون كاري كاري حل وهو أذوك لنتاوي حل إكو أذوك نيشيبي ثم شربو gari-gari ngumbe ثم segaru gari-gari wuru ثم المقام gari-gari مقام وهو صهو لنتاي مقام إكو أصهو صهو إكو أصهو cager yugolu landen ucapakan apalah badalah walu mawahibu utai pirang-pirang haliku pirang-pirang bawewe wal makom itu makasibu lan utai sekehe makom iku pirang-pirang kang den usaha wakas buhalan utai ngasab ing makomat suwa iku utaya kasbu takadumul ahwali alaiha ku endingin akan pirang-pirang hal alaiha ingat dasa makamat ka'anha kaya-kaya satuhune makamat iku nata ijuha pirang-pirang natijahe ahwal wa kaunul ahwal mawai bayani dawi alani pirang-pirang hal iku pirang bawawa iku najaya kemosonib bada taharuki pijal bihal ing dalam sahusene narima usik ing dalam narike ahwal kagorkil awaid kakharkil awaid kaya ngebedah ing pirang-pirang adat wa khuduri halki zikri lan hadiri ing riungan zikir wassimai lan ngarunguma tafarrugil batin ismerdane narima jungturunge batin minal alaiki saking birang-birang alaqoh kodakunul ahwalu zulmaniyatan lan tergadangana apa ahwaliku kang bangsa zulman kang bangsa peteng
wa nafsan ya nafsan ya tanatawakang bangsa nafsu wa syaitan ya tanatawakang bangsa syaitan kala ahlul lahwi ngujar saba ahli memengan wadi ya tazawabuna teman-teman nari magatarik ya ahlul lahwi ya qad'una al-laila wan-nahara maka juntrung ya ahlul lahwi ing dalem mengilan awan waqifina alaikang kandeg gabe bilahwi ing dalem memenganane ahlul lahwi ghaibina anhum alai ghaibina kang gaib gabe anhum saking ahlul lahwi wal ahwalur rabbaniyatu hiya allati tansawan zikrillah lan utawi ahwal kang bangsa pangeran iku utawi ahwal maku kang narima cukul yat lati saking zikiring Allah minal gulubi sal munawarati saking birang-birang hati kang den padangi wa ansima ima tahraka ilal hadrati lan saking arungu barang kang narima usik yang maamaring hadroh gusti Allah wa qaddan sawan sima ilahwi lan terkadang dari macuku ya ahwal saking ngarungu ing memengan iza kana arifan tadkala waruh ya si wong iza kana tadkala na ya wong iku kang waruh yusarribu iku kang maripating Allah yusarribuhu minal batil ilal haqi kang mulahakan ya si wong Huing lahwi saking batil maring hak kama waqa'a lirrajulil ladzi sami'a kaya wa barangkang tuniba ya maka de wong lanang kang ngarungu ya rajul alqaila ingkang ucap ya gulu ngucap wa qail idzal isruna min syaban walat tawasil syurba laili kabin nahar wala tasab yakdahi sigharin faqadhaka zaman wala sigar mulayan urang dek berangkat menuju wusul ilallah dek jadi wali kuarima babari jasa ngawalikeun jelema teh asal bisa hiber wali padahal manuk ge bisa hiber jalain wali asal teu dahar bae ngadahar roti wali jeblanda ge ngadahar roti kafir asal teu dahar-dahar bae ngadahar kentang wali jadi Korea mah di Jepang ngadaharna kentang di Irak, di Iran. Wali mah lain kos kitu atuh. Kudu puguh heula perjalananna. Teu babari jadi wali. Nu endek dijadikeun gunung ku Gusti Allah. Situasi jeung kondisi kumaha bae wali mah tenang bae nu kasipatan kula khaufun alaihim walahum yahzanun saat mana bae hirupna tetep tenang bae wali mah nyana mah bertahan mempertahankeun Al-Qur'anul Karim yalah waliullah atuh melalui pengujian-pengujian moal aya jelema jadi dokter andes jadi sarjana tanpa nyieun skripsi heula mualaya jelema boga ijazah SD lamun teu ujian heula. Mualaya jelema boga SK lamun teu diuji heula. Kitu keneh jadi wali. Kudu aya pengujian-pengujian heula melalui pengujian nafsu. Ngomong mah babari nu jelas mah jadi wali mah kudu sepi tina opat hiji nafsu hiji makhluk dua dunia tilu nafsu opat setan sakitu bae tama adapun carana tergantung kumaha guruna berbagai-bagai toriko nyieun metode
Qadiriyah jeung Naqsabandiyah lain deui, Qadiriyah wan Naqsabandiyah jeung nu sejen lain deui, Rifa'iyah lain deui, Syadziliyah lain deui, Tijaniyah lain deui, Utsmaniyah lain deui, Satoriyah lain deui, berbagai thariqah ujung-ujung nama endek ngalengitkeun nu opat. Inti nama endek ngalengitkeun ulah cinta dunia, ulah cinta makhluk, ulah nafsu, ulah setan sakitu. Mendek guruna kudu nunges lempeng guguru thariqah. Ulah ngaguru thariqah guruna masih keneh bobolokot kudu nya tu komo muridna. Ulah guguru thariqah ka guru bobolokot ku makhluk atu ku muridna. Kitu keneh ku nafsu, kitu kuneh ku setan. Jadi kudu geus bener-bener bersih. Cek omong sompralna mah mun aya muridna di masyrik, guruna di magrib, murid salah. Gurunya heueun kana kasalahan murid. Oh, lain bandrak-bandrak. Ieu mah guru torekat teh. Adeh sia. Sia geus ngaguru torekat ban ka aing. Kuari naon kagawean sia? Dagang. Dagang naon? Dagang mobil showroom. Untung. Alhamdulillah. Sing inget atuh. Para yang guru sia. Ih, mah budak teh inget ka guru aya boga kauntungan teh. Sing inget sia bisa kitu teh ti aing. Ih, sia masuk haju kacang poho kacang kang. Teu beres budak teh. Tama guru bangkawarah tama ka situ. Guru bloon tama ka situ. Ih, guru tarekat balain kitu. Saya kunaon ku ari pagawean dagang. Dagang naon? Ngawarung. Lah, dagang majak kitu-kitu keneh keur untungna paling meuli kendaraan, meuli sawah. Geus mendingan cek mama maning eureun eta kadieukeun duitna. Lebih parah tau mas itu mas. Lebih parah tau mas. Tuh nu bener. Nu mentek aya anti. Nah norekat mah lamun can jadi urang jadi kiai nyeun yayasan geus jauh teh batal. Batal tau mas kos kitu mah. Lantaran eta panyakit usul ilallah. Jadi pejabat batal ngagugulukeun batal mun can usul lamun geus usul bebas boro-boro nyeun yayasan nyeun lembaga jadi raja nage geus usul mah bahkan wajib jadi penyanyi masalah geus usul ilallah mah masalah jasa pokoknya lamun geus usul ilallah dina harti engke dibere posisi-posisi ku Gusti Allah tergantung dirina engke aya nu ngatur engke lantaran ieu nagara teh kudu diatur ku ahlina geus nu ngatur ngangon nu ngangon teh kudu nyaho kana nu diangon mun urang ruang lingkup jeung santri atuh kudu kitu ngangon ruang lingkup jeung masyarakat kitu atuh ruang lingkup pemerintah kos itu ye urang mun nyulusuk ka dunia kawalian kadang-kadang urang ge kaget oh jadi kitu kitu sarua jadi di jero nagara teh aya hiji parlemen. Aya parlemen, aya raja, aya patih, oh, aya gubernur, aya bupati, nah, aya RT. Aya RT na biasa. Eta teh parlemen gaib ngaran. Jadi urang teh dibalik zohir aya batin. Dibalik pemerintahan zohir aya pemerintahan batin. Boh mun eueuh nu kararitu nagara dunia dikumaha. Wah, cek Amerika bohong tuh mah. Iya, tunggu bohong tinggal bohong. Siapa siapa aja. Aing mah aing.
Jadi kos kitu tah. Nah, ieu mah urang mun nyaritakeun kos kitu asa dibawa ka alam mana, dimensi mana. Teu kaharti. Sebab urang mah mun nyaritakeun mankobah-mankobah teh nyarita asakna bae. Baik mankobah Tuan Syekh maupun mankobah-mankobah Abu Hasan Asy-Syadzili atawa Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi nyaritakeun teh mankobah jadina bae. Tapi mun nyaritakeun urang kitu Imam Syaroni, cek Imam Syaroni kula diangkat jadi raja kuat dengan sajam doang. Diangkat jadi kutub teh teu kuat kula teh. Turun kula biasa jadi wakil deui. Eta keur nyaritakeun dunia pemerintahan kewalian. Kos kitu teh Imam Syaroni teh. Nah, jeung imam-imam nu lain deui. Entak sing hade urang lamun keur di hiji tempat ka hade aya didinya inohong inohong tah nya mun urang ayeuna keur riweungan ejeung tukang mencimplong boa eta bandarna wali sing hade acaram kiai atuh deuleu bae tarangna wali apa lain teh lirikana naon. Hayang-hayang rada seetik bae urang kebelah jero seetik sehisan jampes anu ngarang Syarah Minhajul Abidin disebut Sirajut Thalibin kumaha eta panjenengan gawe na ngagitar bae di kota Kediri jeung ngagitar terus peuting main gaple main remi wah indungna geus apalah katakan nyarekanan banyana seri bae. Kolotna geus nyaci maki nyarekanan maksudnya sia ulah kitu banyana seri bae. Haju maena menangan bae deui deureus deureus maena menangan apakah kumata geus menang teh duitna aya duit tuh dibawa ka imah teu aya harita main harita menang harita dibabagikeun harita kaen. Si elehnya, eleh sebar duit, eleh sakitu, tah dibere kuaing ditambahan. Si eleh, sebar duit elehna, sakitu, tah dibere kuaing ditambahan dua kali lipat. Si isan jempes tekos gitu. Nyanyi, kayaknya namun. Tak sehingga deh, saya Habib Rojaker nyanyi. Tah, itu kelengleng, katanya. Hayang kawin deh, itu mah. Lain amin, mual aku. Ya Allah, mal kaharti. Batur mencemooh wajib dicemooh. Urang tetep bae. Kajenting urang teu paham salah-salah bae sebab urang mah di syariat. Menurut syariat salah-salah bae. Sanajan nyana wali. Engke kumaha cenah mun nyana nyarekan wali mah moal nyarekan sebab nyana mah ti tanggal lempeng jelema. Ketika ku urang dicarekan, hatena seuri can pahameun kajeun. Geus moal. Tah lamun dicarekan sia nyarekanan aing lain wali oh atuh anti wali mah kudu ngadoakeun goreng justru nu goreng ge didoakeun supaya bagus lamun aya jelema salah secara syariat kurang dicarekan nyana molototan ka urang lain wali mah moal seuri jadi oh ya geus salah jeung salah geus atuh dina hatena oh teu kapahamun berarti aing geus sakitu. Jadi ulah ye tolol sia-sia aing mah jadi wali. Tuh nyaho sia awas ya disumpahan we mah nya wali nyumpahan. Atuh wali nyumpahan mah atuh acak-acakan nagara. Eueuh, kiai ge teu meunang nyumpah. Aduh teu budak nyaho alif ge ti aing, ku ari ngaleuwihan aing, nincak hulu teu budak disapa sia ku aing. Kiai bloon teman-teman. Mun aya kiai nyapa-nyapa murid bloon lain doakeun. Endahan disapa. Atuh deuk kumaha beresna manusa. Lain disapa kadeceng. Sia asana kos kitu teh teu pati bagus. Masih keneh nantangan ka guru. Tenang. Salat urang tengah penting ngadu Gusti, aya murid abdi besi sasar. Ieu mah abdi mah cak Allah teh lain sasar sia mah yang dihormat sian anu bloon. Cak Allah teh ya. Tapi teh mah urusan aing sasar jeung henteu mah siana ulah ku nafsu. Dicarekan ku Allah guru dan bloon ya tuh kalau ulah sok kes gak teh hese dah kos gitu teh hese orang masuk ke babari nyapa awas ya kau ing murid disapa sih ya cak murid dah disapa deh sih kau ing guru main sapa-sapaan pan
Tah nu mentek geuleumun urang di syariat bae moal eureun-eureun ngadu argumentasi. Urang bisa alfiah, batur leuwih bisa. Cekcok nu bisa alfiah jeung nu bisa alfiah. Syariat mah kitu bae. Urang bisa jamul jawame, lah jamul jawame aing ge becus. Leuwih ti kitu aing mah. Datang ka iraha ge kitu bae. Jadi nah, di itu tafsir, aingnya becus. Jadi tafsir mah, moal ayah anggis teh syariat mah emang kos kitu bae. Tapi ketika orang anggis sululu sulul silulu kajero, lain eta nu ditingali. Jadi ilmu mah akur bae, tapi kok lain deui, mabruk amat eta ilmu ayah naonan di jerona. Urang moal neuleu ilmu na, moal neuleu jelemana. Nele hikmah nu terkandung di eta jelema nu teu katotor ku urang. Ulah sambarangan tah jelema nu kos kitu teh. Eta geus moal dipasimasinikeun boro-boro keur benerna keur salahna ge keur salahna keur salahna sia de. Geus teu bisa dipasinikeun da bagus kitu asal masinikeun aya nya mah moal naon ngan nu masinikeun ringsek. Sebab nyanana keur jeung Allah bae jeung Allah bae. Geus moal dipasinikeun ilmu mah di mamana ge. Atuh pokona mah asal aya luhur aya nu leuwih luhur deui, asal nu leuhur luhur deui, langit luhur aya nu leuwih luhur deui. Pokona mah di atas langit aya langit deui, langit kahiji aya langit kadua, langit kadua aya langit katilu, langit katilu aya langit kaopat, langit katujuh aya Sidratul Muntaha. Ji, dipasinikeun asal geus jadi ahli Allah moal aya nu masinikeun. Lain ilmu eta, eta mah nu dideuleuna aya rahasia nu terkandung di balik ilmu eta aya naon. Etalah. Urang teh tadi titah silulup ka dinya abeh tentrem. Kumaha tah? Maksud tentrem teh kieu. Boga duit urang 10 juta tentrem. Teu boga duit tah, atuh teh tentrem. Eta biasa tah bagus kitu mah. Maksudna urang mah supaya neuleu mobil urang akur bae. Ya emang urang teu gableg ieu. Kuku bahage biasa bae. Ih, atuh biasa misah urang jeung dunia teh misah. Urang-urang dunia-dunia jeung makhluk misah, urang-urang makhluk-makhluk tah supaya kitu. Geus urang teu kaciwit ka bawa daging teu aya taaluk makhluk teh. Tah kos kitu dititah teh abeh tentrem. Geus di imah bae teh betah. Betah di imah teh sebab teu aya taaluk lah. Geus urang teh jeung pamajikan bae hiburan teh. Pamajikanna cenah jore pandian. Pandian panisia daripada aing teu bisa nyandung. Mandek diroskam ku urang. So, semprot make baygon. Set. Teras ngedeng sia. Daripada nyandung teu bisa ngarasula urusan nu di imah. Kitu-kitu keneh. Kitu-kitu keneh. Ji, ieu mah ngahibur mah hayang nyandung teu bisa bae. Tah kumaha ieu? Mimiti urang ngaji heula. Ngaji awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani, tauhid. Dibarengkeun di pondok mah ngaji amil jurumiyah sorop narkib ngelal ngasal beres nyaho ye kana kalimah jeung asalna nyaho kalimah teh ieu soheh ieu mutal nyaho kana kalimah geus teu kasaliru mulai kuari dilumpatkeun kana nyambungkeun grammar berarti ieu mubtada ieu khobar moal aya mubtada mun aya khobar pasti di mana aya mubtada kudu aya khobar. Ieu piil, ieu pail. Moal aya pail mun euh piil. Setiap piil kudu aya pail. Ieu syarat, ieu jawab. Moal aya jawab mun euh syarat. Di mana aya syarat kudu aya jawab. Persyaratan nu jadi syarat kumaha? Persyaratan nu kudu jadi jawab kumaha? Persyaratan piil na kumaha? Persyaratan pail na nu bakal jadi pail kana piil kumaha? Geus piil nangke dibagi aya piil zahir, aya piil kitu domir. Kitu kene khobar ge aya khobar mufrad aya khobar jumlah persyaratan khobar jumlah kumaha diaturlah ku Ibnu Malik dina kitab Alfiyah mulai kuari urang nyai-nyayan maca teh geus teu katara salah ge padahal salah geus teu katara bae geus pokona mah dikenceng-kencengkeun we maca na pokona mah
teu kecar padahal salah. Mun aya nu negor pan macana kitu, doib aya kolda. Beres cak Haji Hamid mah kos kitu bae geus. Ulah hese-hese. Saya macan kapangih aya kaolna nu doib. Aing mah make nu doib. Barang datang ka imah aing salah sebenarnya. Atuh batur ge eleh kurang jeung eleh gos. Sia mah nu mutamad bae sekali-kali atuh macan nu doib. Eta jang ngagos doang. Entak geus bokana mah jeung santri mah moal aya elehna bae. Komo nu teu ngomong mondok mah ngobrol jeung nu mondok gatung geus dilipet bae. Geus salahna padahal mah beneran itu. Tingkatkeun kurang kana ilmu bilaga. Naon ieu rahasiana nyeun mubtada make isim marifat? Naon rahasiana nyeun mubtada make isim nakiro? Naon rahasiana nyeun khobar terus ditakbir make isim domir, isim nakiroh, isim naon kitu ngaran ditakbir make isim domir, kemudian isim isyarah, isim mausul dan lain-lain sebagainya ilmu maani. Jangan lempeng-lempengkeun anu pabeulit make ilmu bayan. Jang dihias make ilmu bade. Rapih luar biasa. Jang nyimpulkeun bahasa apa ieu teh kuliah, apakah ieu juziah, apakah ieu hamliah, apa ieu syartiah, siapkeun palu ngantek. Rapih ku urang. Jang ngabongkar permasalahan Al-Qur'an, permasalahan hadis, siapkeun ku urang ilmu usul fikih. Jang lupa tali jeung hukum cara ngodok hukumna kumaha ieu teh. Mun ditakbir make bahasana bahasa khobar kumaha, jadi jigna ijig gitu wajib, jadi jig sunah, ditakbir make insya kumaha ieu teh geus asak. Jang nyokot hukum tina kalam khobari ngis diasakeun ku ahlina kieu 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 kieu. Jang nyokot hukum dina kalam insai kieu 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 diadukeun engke antara Al-Qur'an jeung antara hadis, nu mana ieu teh nu kudu dicokot? Mun pagedrug Qur'an jeung hadis kumaha? Mun pagedrug Qur'an jeung Qur'an kumaha? Zohirna ta'arud. Mun pagedrug hadis jeung hadis kumaha? Mun pagedrug hadis jeung kalam ulama zohirna ieu teh kumaha nu dicokotna teh kumaha kumaha kumaha? Geus diatur ku usul fikih. Jadi eueuh anu ta'arud eueuh. Kok eta kos kitu cenah Qur'anna kitu? Eueuh, eueuh anu ta'arud. Eueuh anu pabeulit. Urang mah tinggal am hasil para mujtahid. Ngodok model kos kitu rapi ujianna. Kanyahoan hukum wajib, hukum haram, hukum sunah. Nikmatah geus kos kitu dibawa ku kiai ilmu eta teh. Oh, acung-acungan takabur. Acung-acungan halah ilmu sia mah tah satei kuku aing. Bisa naon sia? Aing mah 12 pam. Cek nu itu teh aing mah 14. Nu bener. Aya 14 emang 14 emang ngaleuwihan. Ingat di zaman Soeharto, waduh anak kecil udah talar 30 juz, udah besar mah bisa-bisa 15 juz sekian teh. Cek Gus Dur teh waduh, iya bener-bener. Wah anak kecil udah 30 juz. Asana cenah ieu mah gede saeutik mah bisa 40 juz. Jadi ngaluihan Qur'an. Nah, kos kitulah takabur nu aya. Ketika bisa alatna, bisa usul fikih, bisa tafsirna, bisa hadisna. Mustalah tafsir bisa, mustalah hadis bisa. Takabur nu aya. Ye, aing geus menguasai ilmu. Dek nyaritakeun nahu kencang. Dek nyaritakeun pelebah bilagah katuhu, dek nyaritakeun mantek di kumis, dek nyaritakeun bilagah geus aya di bitis, dek nyaritakeun usul fikih di kelek. Geus urang takabur nu aya. Jang ngaleungitkeun ka takaburan urang nyulusup kana ilmu tasawuf. Kuari ku urang supaya dipiceun ilmu naon ka takaburan di mana posisi takabur, di mana posisi riya, di mana posisi-posisi hasud, di mana posisi-posisi asup urang kadinya. Dibimbing urang ku guru. Singa de maneh teh kieu carana nya? Udang ti peuting, mandi, wudu, setel TV.
sok bae satungtung aya nu resep terus bae datang ka subuh ge eueuh masalah ke bebeja ka murid mah tahajud bae tahajud hudang dipetik salat sok zikir sok baca Quran oh kuari benturan-benturan kolbu teh geus urang teh dirapihan lelembutan-lelembutan disebut latifahna sok esian kuzikir dengan cara anu asli ti guru mulai kuari lain deui ka deulina sieup leumpang bari zikir diuk bari zikir datang ka coplok elmu asa teu boganana batur pinter-pinter amat ja aing mah teu bisa batur hebat-hebat amat ja aing mah teu bisa tuh datang ka kos kitu sakumaha Syekh Nawawi saenggeus teh Syekh Nawawi teh bisa ngarang kitab bebeja ka Ki Marzuk uakna wa ta abi geus ngarang kitab kumaha teh Ki Marzuk bisa jelema kos karai itu mah Nawawi asal diaji nahuna diaji bilagahna diaji mantekna ngarang kitab mah bebari kos kitu mah ceuk ceuk Syekh Nawawi paraina hese-hese di situ dianggap lain kitu ieu hasil karyanya anak dibikin ka Kiai Marzuk teu ditarima. Lain eta. Takabur sia bisa kos kitu mah. Wah, tu kudu kumaha? Pikir ku sia. Ngalamun bayanna di Sib Amir, tempatna Sib Amir, Hotel Sib Amir, Syekh Nawawi teh di dinya. Kuari mah tinggal ngaran Sib Amir. Aya Tariq Syibul Amir. Sib Amir tadi. Syekh Ahmad Khatib Sambasna di dinya teh di Jabal Abi Gubes. Bebeja deui kadua kali abdi ieu ngarang pangningaliakeun pangtasehkeun lain eta Nawawi ngarang kitab mah babari engke sia lamun geus ngarang kemudian sia teh boga rasa tuh karangan aing tah piceun rasa eta kudu ka mana tuh abdi tuh gaji ka ditu tuh tuh gaji tuh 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 guru tuh oh kadinya gaji ka ditu piceun ilmu sia ngaji ka ditu sekali dua kali tilu kali karak datang ka dina ngaji geus teu ngaji di Kiai Ahmad Khatib teh teu ngaji ngaladen bae jageus bisa ngaji mah ieu mah deuk ngaji teh ngaji diri geus lain ngaji utawi iku lain ngaji hale ing lain geus bisa ngarang ngaladen ku ari mah di imah Kiai Ahmad Khatib di mana-mana lampu minyakan ngaminyakan lampu di mana-mana tah sore semprongna dibersihan di mana-mana eueuh cai guru teh dipangkolkeun cai kulahna kitu keneh bajuna eta be Syekh Nawawi teh tangah hidmat ngaranna tuh ulah dideuleuleuh karangan sia Ki Marzuk teh kos kitu bararisa jelema asal geus diaji bae ge tuh ngaran kita mah bisa lain eta ngahidmat kuari mah tuh Syekh Nawawi henteu ngaji datang ka eueuh rasa bisa ngaji datang ke eueuh bae ja bodoh orang aing dibandingkeun jeung guru aing mah tu bodoh geus ngarasa bodoh tah mulai setik pan hiji mangsa kaburitan lantaran Syekh Nawawi teh toap kaburitan macet datang ka pondok buri teuing peuting teuing teu kaburu ngaminyakan teu kaburu ngabersihan lampu ditepak bae ku Syekh Nawawi hei lampu cang sia cabreng dibawaan ka majelis. Neuleukulah. Kosong kene ditepak ku Syekh Nawawi. Hei, kulah. Pinu. Geus Syekh Ahmad Khatib deuk ngalawudu. Diambuan. Lain cai mah buatan Nawawi. Geus gayaan. Teu ngalawudu di dinya Ki Ahmad Khatib mah. Biasa bae ngalawudu di dinya sejen. Salat Maghrib, beres salat ngaji. Pas bentes keur ngaji maghrib sanawi di lawang je beja geus bisa ieu ngajina tuh ngabandungan biasa aya murid hebat jasa atraki di hareupan guru cek sanawi wah ka aing asana ieu ka aing ka jeung guru wah ge ieu geus beda rarasaan jeung geus tungkul bae coba ka dieu kabehan deuleukeun deuleuh ya mama dibuka baju jubahna teh dicokot dikelekna set buah naon ye rambutan wah ieu meunang ti pandegelang jeuna ieu rambutan teh cokot deui belah katuhu set naon ieu
Weh, salak Bogor sama. Salak. Cokot belah di. Iman ada berat cek yang mana OTB. Naon ye, naon. Waduh, kadu. Kadu. Bisa mama ge kos kitu. Ulah sok diputak di peta. Teka buru mah teka buru bae. Biasa bae. Ulah sok aja ditupak detepak. Cek di dawau ya ingga nyahoan. Aduh, tak. Iya, dari nafsu. Tadi geus asa bodok, wari asa pinter di dalam permainan panurang pandegelang masa soren kos gitu. Karakter terak di kadek bae geus waduh, leungeun baju di kaluhur-luhurkeun bae. Wow. Asa ngomong, "Hei naon, aing mah pandegelang pan ciomas." Sadigo aing. Sombong boga kos kitu teh ulah cigah aman kot bisa mah bisa bepiceun ilmu kos kitu. Sok inget ka almarhum bapak kolotku laki agrat nyana geus basantren di benda kerep nyana geus hebat jasa luar biasa masantren ka mama bakri ti dieu berangkat ka ditu datang lantaran naik kareta can salat zuhur can salat asar datang ka ditu langsung maghrib berjamaah milu ngaji di surah pan ku mama cek jadi teh aya murid milu ngaji atuh ngaji diheulakeun ai kodoncang. Duh, jauh ke aing teman. Cek bapak kolot di aing ke surah. Cek ya nanti. Aduh, gas. Isuk nakodo. Ngaji deh maghrib. Ini ngaji-mangaji baik. Ulah suk ngegugulung ilmu hikmat. Segala teterak ditembak. Segala teterak dikadek. Mangkaning nyana menang ti. Kiai di dia dijati tiata. Kibar Mawi. Asak. Ya nama ilmu hikmat ti almarhum Kibar Mawi datang ka ditembak ngebul atuh Kibar Mawi. Lah cek jeung teh ilmu kos kitu mah tama ilmu sampeuran piceun hayang jadi jelema mah. Duh. Cek bapak kolot ka aing deui bae. Piceun ilmu hikmat geus mali wirid. Ngaji deui ka tilu penting. Ngaji si boga pikiran cek geuna ieu cicing mending dimitoha apa di lembur sorangan atuh kana boga pikiran kos kitu. Kumaha bakri kajahoan bae. Kajahoan. Ngaji mah ngaji bae kumaha Allah metakeun ieu mah ngaji lain mikiran ngaji. Endahan maning dimitoha apa maning di imah sorangan dimitoha mal bener boga pikir. Geus kakarak dipiceun kabeh. Mentah hampura aya ngaji ngaji. Mabruk elmuna. Mabruk tah guru batin teh kos kitu. Masyaallah. Nah ieu mentah hampura Syekh Nawawi ka mama. Ha geus diampura. Ulah boga rasa hebat jelema. Kakara kuari boga ilmu asa geus teu boga ilmu bodoh boga pakamonesan dipiceun geus apa sih naon teh geus boga dirina ge asa eueuh geus eueuh bae perasaan bodoh luar biasa kakarak disanggakeun deui yeuh ayo coba ye karangan ye piceun nu eta mah nyeun deui sih naon eta keneh ngan kulantaran nyeuna baheula aya boga rasa hebat titah dipiceun. Wari nyeun deui, sanggeusna nyeun deui diangsongkeun. Tah mun ieu bagus. Ngan deuleu-deuleu tuh ditungtungna tuh kurang alif hiji. Kanyahoan. Kurang alif hiji kanyahoan. Mun bebeja ka Habib Rojak ge sarua coba ieu Habib. Ah, udah enggak usah dilihat lagi. Emang kenapa? Susah. Eta para wali mah kos kitu. Agarek bareng dideuleuan jaheuh ieu kurang alif hiji. Alifan. Padahal teh dideuleuh teu naon, kok bisa kanyahoan? Wallahu a'lam. Tulis ku Syekh Nawawi. Ges. Teruskeun nya. Geus teu boga rasana naon ngarang teh. Lillahi ta'ala. Bu, ieu mah lain kitu awas ya karangan aing teh, ciptaan aing. Lamun deuk dipotokopi bebeja heula ka nu bogana. Naon sababna? Atuh aing hayang menang bagian atuh. Tah eta kos kitu. La ya juzu taufu illa bi izni nakilihi. Eta kos kitu teh ceuk ahli tasawuf mah tanda teu ikhlas. Lamun ikhlas keparkeun setungtung bener ulah sieun-sieun. Teu kudu bebeja deui. Sok mama geus izin. Perbanyak bere pokona mah lamun memang jang halayak rame. Make laya juzu tobu laya juzu tobu nu mentek Abah mah lamun aya kos kituan ulah dibabaca kos kitu mah. Oh, mangpaatna. Asal ayat laya juzu topu ila biidin nakili ulah dibaca. Tong mata teu ikhlas tamak kos kitu mah. Tah eta tanda teu ikhlas. Hehehe. Nah,
geus bisa ngaji. Kuari geus rapi. Nah kuari teh deuk diisian ilmu jang wusul ilallah. Mulai berangkat fa awwalus sair ilmun. Deuk ibadah ka Allah kumaha itu mawa ilmu. Deuk ka Bandung kumaha itu mawa bekal bisa paeh di jalan. Deuk ka Mekah teu mawa bekal kumaha jadi kudukeun zat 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 wa rahilah. Nah ieu ge deuk ka Allah sair ilallah kudu boga ilmu. Mun teu boga ilmu eta teh cara dongeng uzlah ah aju mawa anak sapi, sapi bikang. Sapoe dua poe kuat keneh, saminggu lain deui pan perasaan. Asa aya di hareupeun bae itil. Ji, atuh deuk kumaha deui. 10 poe mah puyeng. Aduh, geus teu katahan. Di luhur zikir di handap utek-utek. Milu zikir deui nyana. Je, sakira ieu aing uzlah kumaha ieu ngadeukeutan Allah barang neuleuh sapi bikang. Nah, ditumpahkan pan kunyana. Manya uzlah numpakan anak sapi. Eta naon eta ilmuan nu kos kitu. Pancenah endek ngaluhurkeun agama Allah, pan atuh ngagigiring zaki. Itu bohong teu deuk ka Allah na semi tamah. Ai semi teh pan gege tibelek ujianana. Ulah teu mah kos kitu. Pancenah endek ka Allah, pan atuh ka Golkar. Pancenah endek ka Allah, pan atuh ka partai. Pan atuh cenah endek ka Allah, pan atuh gaul jeung riba. Deka Allah kudu boga ilmu nu murni. Coba tinggal-tinggalkeun ta ieu fa awwalus sair ilmun, ilmuna, ilmu lelembutan-lelembutan. Jadi timimiti ilmu syariat ku ari naek ka tarekat pan ieu mah deuk usul ilallah. Atuh lamun ka partai mah usulna ila duit. Atuh lamun ngagigulung lokos kitu mah ta jadi tim sukses usulna teh ila Eropa. Sarinya na alhamdulillah cenah anugerah ti Gusti Allah kajian pager. Pager kan, Bun. Aduh, alhamdulillah cenah kabeli mobil, alhamdulillah kabeli motor. Atuh usulna ka dinya. Lantaran memang sairna ge ka dinya. Ai sair ilallah supaya usul ilallah kaluarkeun nu kos kararitu. Ieu mah ngaji ilmu wali. Ngaji ilmu wali ieu mah kaluarkeun nu kos kitu. Imbung haram. Besi teu usul ka Allah. Begitu sasalaman dibere, ieu ulah leutik teuing. Anu rada kandos etik atuh. Iyalah fa awwalus sair ilmun. Beres aya bahan di urang maca kitab bisa, maham bisa, nyurahkeun bisa. Kemudian ku urang geus diatur ruhna suma amalun, beramal ku ari. Salat, ngaji Quran geus menuju lillah. Peting urang-urang Allahu Akbar lillah, silaturahmina lillah, ngariungna lillah. Ka Allah bae mantak ngamaknaan la ilaha illallah na ge la maqsuda bihaqqin fil wujud illallah. Eueuh nu dimaksud kalawan hak kecuali Allah. Geus kabeh ge salat maksud ka Allah. Puasa maksud ka Allah. Zakat maksud ka Allah. Haji maksud ka Allah. Silaturahmi maksud ka Allah. Ngaji maksud ka Allah. Pidato maksud ka Allah. Deuk berpartai ge eueuh masalah asal eueuh nu dimaksud kecuali Allah. Pek baik. Deuk organisasian pek asal ulah anu maksud Allah kecuali Allah. Cara urang deuk jadi tim sukses no problem. Eueuh masalah asal maksudna ka Allah. Sakitu bae. Akur teh cak kaji pundol. Iya. Geus ka Allah bae asal disungut teh heulanan. Ka Allah. La maqsuda bihaqqin fil wujud ilallah. Encan naik deui engke, la maqluba. Encan naik deui engke. Terus naik deui, naik deui, naik deui, naik deui sesuai jeung makom-makom. Kuari berangkat kudu boga ilmu, berarti aya nu nungtun guru. Kuari beramal aya nu ngaping guru. Geus beres, kakarak summa halun. Ti dieu bakal timbul naon hal zauk-zauk teh nyicipi urang mun nyayur. Geus akur ieu teh rukun sayurna. Mun teh mah urang nyayurna nyayur asem tina ngongoraan, kemudian laja asem dan lain sebagainya. Coba rasana kumaha icipan ku urang sayur. Oh, ngeunah geuninganan ieu sayur kurang asem, aseman, kurang uyah, uyahan, kurang laja, lajaan. Lieh ibadah ge sarua bae. Sok kurang nyai-nyayan. Ih, ngeunah geuning geus karasa kurang zaok boga rasa nikmat. Lantaran ieu hate teh dijazab ka Gusti Allah.
ditarik dikagak Allah kan situasi jeung kondisi kumaha bae ieu dijaga hate urang teh geus dikaluarkeun dunia dikaluarkeun makhluk nafsu jeung setan kajadab katarik ka Gusti Allah geus aya mer ngeunah geus ngeunah mah atuh waduh mantep jasa deh nangkep asal geus ngeunah nangkep nyaho-nyaho ngagoler bae geus mah tuh Habib Barozak mah kabudak deui bener. Waduh. Nah, asal geus diicipan ngeunah cuma surbu ngeregu. Nikmat geus. Jadi berarti kuariba geus menghayati nikmat rarasaan teh. Jadi ngeunahin hese nyaritakeunana ngeunah dina ibadah mah. Nyaritakeun Allah asa dihareup. Nyaritakeun gerakan-gerakan teh asa duk Allah. Allahu Akbar. Sejuta rasa. Aya uyahan, aya aseman, aya lajaan, aya lada-ladaan seetik, aya sengit-sengit nangkang ngoraan. Masya Allah, aya jagongan, aya segala rupa rasa didinya aya ketika urang Allahu Akbar. Sorati Allah, gerak ti Allah. Babacaan lain babacaan urang, babacaan ti Allah, gerakan nangtung kieu ti Allah. Eta teh lain kudu dihayalkeun, diomongkeun kitu geus aya di jerona. Nu mantak atuh takbirna ge teh Allah. Ya kaula salat asar opat rakaat bartu kenal bar. Atuh tawa ngahayal geus itu mah, ngaranana eta mah kos kitu mah kitu ngaco. Cek Allah teh sia kos jeung sahabaya salat pan sia nyaho salat ge ti aing. Sia nangtungna ge nangga gerakeun aing. Atuh kunaon kikituanan di hareupeun aing? Pan aing aya. Sia basa kumaha ngahareupan RT? Cek Allah ieu sia nang aing geus asal Allahu Akbar di jerona geus aya rasaan eta kos nu tarutain eta. Eta aya lain salat baik. Ja sia endek nginum ge, endek nginum geus aya kos nu tarutain. Buktina nyokot gelas. Berarti sia bener deuk nginumna aya kos tarut taina. Di jero hate sia teh hayang cai es, jamual nyebut moal kana nu panas. Kertek hate hayang nu tiis ah cai es. Kertek hate hayang nu panas, atuh cai panas. Eta geus aya kos tarut taina. Atuh kunaon ku ari salat? Allah sejaga ulun salat. Ah. Usolli far. Cak Japar. Hayo siap. Sebab si Ja'far naya di tukang pan. Tahu bagaimana aja pudoli tahu mah. Cara mah kos gitu. Usolipar. Ya enggak siap jadi tukang. Tama sarua jeung ai subuh teh. Pas subuh teh nangtung we cek di tukang teh. Kun. Maksud di tukang mah kunut. Ngabejaan. Ai nyana pajar kunti atuh lompat. Aduh di tukang mah lompat deui saruana, blon kabehan pan. Eks datang ka luar ditanya, "Kurang lompat?" Cak sia cenah kunti. Kunut.